أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai sifat azizun alaihi ma'anittum. Dalam tafsir At-Tabari sekilas dan seingat saya, di sini banyak doktor tafsir. Ada Doktor Rusdi, mohon koreksi Pak Doktor. Di dalam kitab At-Tabari, tafsir At-Tabari, azizun alaihi ma'anittum itu apa? Kata Imam Tabari, azizun alaihi ma'anittum artinya Rasul paling berat hati kalau melihat umatnya sengsara. Rasul paling berat hati kalau melihat umatnya kepayahan. Rasul paling berat hati kalau melihat umatnya masyaqqah, baik ada kesempitan hidup luar biasa. Itulah Rasul. Suatu saat Sayyidina Mu'adz bin Jabal sholat berjamaah. Berjamaahnya berjamaah Isya. Tiba-tiba ada orang ikut berjamaah dengan Sayyidina Mu'adz balik gawe, karena gawe capek, hayang sholat buru-buru istirahat. Dan ia jam Sayyidina Mu'adz bin Jabal, mantan anak beliau membaca Qur'annya panjang sekali, sehingga cek sahabat Nabi anu sholat balik gawe teh, ala aing euy hayang buru-buru sarek teh kalah panjang-panjang deui sholat. Ampun bi'ita, mundur lagi dah beliau. Akhirnya beliau sholat di rumah. Kemudian informasi bahwa ada seseorang yang awalnya berjamaah tidak jadi berjamaah karena merasa berat sholatnya, terlalu lama sholatnya. Datang informasi itu kepada Sayyidina Mu'adz. Kata Mu'adz, munafik kata jelema teh euy. Diajak sholat panjang-panjang munafik cek Sayyidina Mu'adz. Ia jalma tengah disebut munafik oleh Sayyidina Mu'adz. Maka akhirnya orang ini pun mengadu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Rasul bilang, ada apa? Wahai Rasul, saya dibilang munafik. Kenapa dibilang munafik? Saya sholat, Mu'adz imam, Mu'adz terlalu panjang, maka saya pun capek, balik gawe yang buru-buru sare. Jabang saya putar-putar, mestri capek. Zer emutan, tosonong anu jadi bojo, iya imam beli lain sholatnya. Maka kemudian saya dianggap munafik akibat berpisah mufaroqah dengan imam tersebut. Nama imamnya Mu'adz bin Jabal. Kata Nabi, panggil Mu'adz. Dipanggillah Sayyidina Mu'adz. Mu'adz pede wakal. Sayyidina Mu'adz pede. Mu'adz bin Jabal itu orang paling soleh. Wakal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal itu orang paling soleh di kalangan para sahabat. Ibadahnya itu di atas rata-rata. Maka Sayyidina Mu'adz ketika dipanggil oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam punya rasa pede luar biasa. Pasti bakal dibilang main. Wah, jangan bang caket nasar apa? Pasti yang bakal dibela itu saya. Ikhwan cetek-cetek gimana? Ahli maka apa yang terjadi? Dipanggil Sayyidina Mu'adz bin Jabal oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul tegas mengatakan, ya Mu'adz, afatanun anta, afatanun anta, afatanun anta. Wahai Mu'adz, mana rek nyieun karicuhan di tengah masyarakat? Mana rek nyieun pro kontra di tengah masyarakat? Rek nyieun fitnah di tengah masyarakat? Lamun mana jadi imam? Dulu makmum silai. Tingali ayat aki-aki reon sekali direngkas pasti pae gitu. Tingali ayat kita letik anu diajar
Jadilah pun aya wakil taat rada hese hoyong tepang ka apa pedah japri heula simkuri ongkirna ogenan kasimkuri ke ijazah ngambilan angklopan sekian makuri ia persis seperti muka anu disentak ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soalnya simkuri kita masih ya Allah ya Rahman, tidak masalah ibadah saja menunjukkan bukti bagaimana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa berat hatinya kalau melihat umatnya kepayahan, melihat umatnya sengsara, melihat umatnya kecapean. Sebab umat Kanjeng Rasul anu aya di tempat ieu adalah umat keramatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah macam-macam di umat Rasul mau kemudian ka ikhwan mah. Ulah macam-macam. Boro-boro itu kan. Aya jalan. Aya jalan balik kota di dia. Benteskeun jeulik. Baik kita uing itu mah. Di dalam riwayat Imam Muslim, di dalam Sahihil Muslim, Kanjeng Rasul kantos ngadoakeun. Awas, di sini dia aya RT, di sini dia aya RW, aya ketua madrasah, aya pemimpin-pemimpin anu nyempeng urusan umatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisi ka asup lain jeung bisi pasti ka asup kudu akan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul munajat ke Allah, Allahumma man waliya min amri ummati syai'an fasyaqqa bihim fasfuq bihim. Wallah kita berakras arti itu Pak anginahna jadi selain gitu rek ancaman naon dina Quran dina hadis dina doa gerak teu kaharti padahal eta teh ancaman luar biasa. Jaminnya amin ke apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapapun orang kata Nabi, siapapun orang yang diberikan kekuasaan ngurus umatku, RT RW ketua madrasah sekalipun, siapapun yang diberikan kekuasaan ngurus umatku kemudian dia menyusahkan umatku, susahkan hidupnya Allah. Amin kan ada Pak? Balikan deh yuk tarik dirinya cuma gitu amin. Kata Nabi, siapapun orang yang diberikan urusan, diberikan kekuasaan ngurus umatku, kemudian orang itu memberikan kepayahan, kesusahan terhadap umatku, maka susahkan hidup mereka. Loh, ya calak bukan adek-adek dah. Wah, kalau ayat ikhwan lebet kana calak niat dina dirinya ngabang Tuhan berusaha kumaha carana di lembaga-lembaga pemerintah semua orang menerima hak talqin zikir bangsa. Jadi eta mah gerak kumaha eleh eleh ketika memperjuangkan keyakinan kita itu. Tidak ada yang namanya kalah ketika kita memperjuangkan kebenaran yang kita yakini itu adalah sebuah kebenaran. Wah, ieu mah pasti eleh, surupai kieu pasti eleh. Urang lain keur ngomongkeun eleh menang ketika berjuang hakikatna urang geus menang kemenangan. Waman waliya min amri ummati syai'an farafiqa bihim marfuq bihi. Siapapun orangnya yang diberikan kekuasaan ngurus umatku, kemudian orang itu berbelas kasihan kepada umatku, menyayangi umatku, menolong umatku, maka tolonglah dia wahai Allah, tolonglah dia wahai
mutlakah niat dina dirinya nyebarkan ajaran thariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'had sunnah. Itu azizun alaihi ma'anitum. Rasul mempunyai sifat beliau merasa berat hati kalau melihat umatnya sesat. Nomor dua, sifatan baginda Rasul itu adalah harisun alaikum. Harisun alaikum. Di dalam kitab tafsir dikatakan, beragam kitab tafsir dikatakan harisun alaikum itu berarti Rasul itu sangat berjuang, bertekad kuat, ingin menyelamatkan umat, ingin umatnya beriman semuanya, ingin semua umatnya mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Harisun alaikum. Maka dina amal-amalan kalau kita bicara tentang fadhailul amal, ari ikhwan mesti kaji ngomongkeun fadhailul amal, keutamaan amal mesti kaji ikhwan ngamalkeun sekian bakal menang bidadari geus menang bidadari kurang seneng pamajikan ka saya. Cek urang ya Allah abdi nyuhunkeun bidadari cek awewe ngacik pamajikan ulah Gusti abdi oge nang sangsara pamodi lamun diberi bidadari beuki sangsara tuh geus cukup sangsara mawing hunkul. Ya Allah. Rasul Allah Ta'ala bilang harisun alaikum. Coba kita lihat wudhu secara sempurna bisa menggugurkan seluruh dosa. As-saghair, dosa-dosa kecil. Zikir bisa menggugurkan segala dosa. Al-khatwah ila shalah, berjalan melangkah menuju manakibah, menuju sholat, menuju segala kebaikan, itu pun menggugurkan dosa-dosa. Inilah harisun alaikum. Rasul ini berkeinginan semua umatnya sahabat, semua umatnya iman, semua umatnya mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata baginda Nabi, aneh-aneh umat aimah jelema nu hayang ku kami dipaksa suka surga leos deui neraka. Saperti rek ditalkin leungit sieun jenak sieun kamu maot. Ibu bapak sadayana ikhwan akhwat yang saya hormati, dua sifat tadi, azizun alaihi ma'anikum, harisun alaikum, harisun alaikum. Dua sifat tadi sifat mulia Nabi yang itu netes kepada setiap pesuruh Nabi, yang itu netes ke mursyid kita. Simpuring kaget tadi sabakna isyrok, sabakna tuan di pasian mak ayam naon dia di pasian mak patoya-toya sareng kajengan Asep aya naon ditinggali ayeuna hareos abah nyarios bieu aya nu hoyong jadi mursyid mangga sangatna ketika ditoong sangatna wa amalatan minan nabi sallallahu alaihi wasallam ayyakuna syafiqan rafiqan. Di antara syaratnya seorang mursyid dia mempunyai dua inti sifatnya dari Nabi. Apa inti sifat dari Nabi tadi? Syafiqan rahiman. Orang itu penuh belas kasih seperti apa yang disebutkan dalam Quran tadi, azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Itu netes semua amaliyah thariqah yang kalau kita baca di dalam semua sumber thariqah biasanya hesek berat. Hanya orang-orang yang punya kualifikasi tertentu anu bisa asup thariqah. Jelema-jelema kelas ieu mah teu manya kudu saleko jeung kieu. Tapi pangusaha membuka selebar-lebarnya, sebab yang berhak kenal kepada Allah itu bukan hanya kiai saja. Yang berhak kenal kepada Allah bukan hanya ulama saja. Siapapun dia, umat manusia, jin sekalipun,
taruhan teh dididik eta maka diperbaharui mangersa abah ditajdid ku mangersa abah nu pae ogenan bisa badak talqin harisun naon sababna hayang nyalikeun kabehan. Da urang apa ai ngurus baku mending keneh ngurus rangan ngurus baku riweuh. Sayyidina Mu'adz riwayatnya sahih. Sayyidina Mu'adz sumping ka kanjeng Rasul. Kemudian Rasul mengatakan, "Hisimpana ajaran Rasul an mudah, maka inna dina yusrun wa la yushadda din illa ghalabah." Agama mah babari. Nu hese mah hayang sia. Babari agama mah hayang marifat diturkeun mursyid mah hese mah hayang kang eueun mursyid eta eta. Saat nu hayang nakira mun mursyid nasihat kamu nguturkeun da persyaratan mursyid teh hese teh lamun anu nyieun mursyid nasihat hese teh lamun anu nyieun mursyid na anjeun sia lain eta hese tapi Allah nyieun mursyid eueuh hese pikeun Allah. Wa ja'alna minhum alimmatai yahduna bi amrina rasyada. Lain urang ngajikeun nyieun mursyid teh tapi janganlah saat dia Allah kami ngajadikeun mursyid teh aing lain sia cek sia punya aing hayang mah aing we. Nah aja ditarik teh panas. Wajah Sayyidina Mu'adz bapak sadayana sumping ka kanjeng Rasul saur kanjeng Rasul man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Sahaja ngucapkeun la ilaha illallah pasti asup surga. Sayyidina Mu'adz saur tadi itu orang pang soleh kenapa? Itu di dalam riwayat sahih itu dikatakan Sayyidina Mu'adz mengatakan anjir lamun kitu mah kitu ya. Ai babari teh asup surga teh. Kenapa sababna? Sebab Sayyidina Mu'adz itu orang yang loba amanah di atas rata-rata. Diraku aing kudu asup surga jenengan romso anu amanah asal kudu biasa-biasa saja la ilaha illallah. Maka diajukan pertanyaan oleh Sayyidina Mu'adz, wa in zana wa in sarqa wa rasul kumaha lamun ieu jelema teh mantan preman fungsi nyoblos fungsi zina kunci mau tetap asup ka surga. Wa in zana wa in sarqa apa bari deui asup ka surga teh wa in zana wa in sarqa wa in zana wa in sarqa. Teka pikirkan itu Sayyidina Mu'adz kan Sayyidina Mu'adz sampai bertanya babari amat asup ka surga wa in zana wa in sarqa. Terakhir akan Rasul ngadawkeun walaupun si lain Mu'adz teu hayangeun asup ka surga batur teh sanajan malik munang aing geus nentukeun pilihan pasti jalma anu boga la ilaha illallah asup ka surga alhamdulillah. Sehingga ini bapak sadayana kalau kita rujuk kepada ayat Al-Quran ayat tingkatan umat kanjeng Rasul kajiji wa minhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Tilu tingkatan biidznillah ayat tilu tingkatan paling rendah umat kanjeng Rasulullah itu dhalimun li nafsi nu bolokot ku dosa loba dosana. Nu kedua tingkatan middle tengah-tengah ya muqtasid amal hadek aya amal goreng ngagenan aya geus manakib main slot jadi online main game online aya judian geus alkieu geus rupa geus meunang keindahan geus meunang keluar biasaan hayo we aya hengkode muqtasid geus eta diajak manakib gaskeun aing masa loba dosa geus eta direngkas deui ku dosa geus eta manakib dulu kitu muqtasid. Nu katilu sabiqum bil khairat tingkatan paling tinggi mereka akan menuju Allah secara cepat tidak ada celah kejelekan di dalam
amal. Sabiqul bil khairat, mereka masuk surga bi ghairi hisab, tanpa ada hisab. Mau kekasih, mereka masuk surga di rahmatillah, dengan rahmat Allah. Yes, mudoli nafsi asal surga maya. Selesai. Maka saurkan Rasul, syafaati li ahli kabair min ummati, syafaat kami bikin jalma-jalma anu ngalakukeun dosa di umat kami, dosa badan umat kami. Hatina kabeh ogenan layak kenal ka Gusti Allah. Maka eueuh perbedaan. Bedana wakil talqin sareng akang, wakil talqin mah boga seragam, akang teu boga, rek meuli aksida teuing hayang seragam. Eta seragam batik maksudna. Namun abdi teh tos kaarutan ya Pak. Margi teh unggal-unggi tuang wae. Janten ngaageungan berkah manakib diprotes ku Kiai Nur. Eta beuteung geus gede ari ngalap berkah teh sacuil ulah satumpuk. Aya tangdang lamun rek parasman tabaruk aya kangdang mah ditukang dihareup ka kangdang. Wa min sunanihi, termasuk sunan mursyid teh tuangna sakdi abdi mah sok agama dia terutama Haji Yudi. Naon sababna ari Haji Yudi mah sok seueun tuangna satipe sareng abdi alhamdulillah. Maka berkah ieu teh Pak. Allahumma fi ila hamid tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.